Nyong. Inyong. Ayo pan arek Agustusan urang teh. Eta samping maneh yo. Samping. Maneh kunaon dilumukeun kieu? Naon pan aing mah berubah penampilan. Iya, tuh samping maneh lain arek Agustus urang ieu teh. Pan kieu dangdanana ge ayeuna mah tempo aing. Oh, tong kikituanan atuh pan urang Agustus ya pake samping ieu urang. Ah, embung aing mah geus kieu ayeuna mah. Masa pake samping ieu? Urang ini. Ah, mah aya samping ieu arek Agustus make baju kitu mana penampilanana? Pan berubah penampilan aing teh ayeuna mah. Cara awewe maneh. Eta aing geus make baju ieu tuh arek ini urang. Pan arek Agustus urang. Pan aing ge mung eleh ku mitoha meureun tuh tingali. Da aing ge geus modis kieu alus. Oh, eta ge alus ngan ieu mah nya ieu. Iki kieu pan ieu kudu makena samping kieu maneh Agustus teh. Teu hayang aing mah kieu ayeuna mah. Kumaha aing mah pokona mah hayang ieu we, arek we hayu aing moal mah sabodo teuing. Era aing mawa maneh kitu mah. Era ku saha jol era. Da lain lalaki eta mah rupana, awewe eta mah. Makana gaul atuh mah. Oh si gaul-gaul oge da aing mah era mawa minantu kitu. Hayang alus aing mah belangdanan biasa urang make samping jeung alus make baju. Embung ah embung naon make anu kitu urang geus kieu anu belangdanan oge. Man atuh urang indit ai kitu carana mah aing paneuri. Naon era? Era aing mah. Da euweuh nu kitu di dieu mah. Astagfirullahaladzim. Gaya tuh era mah ah. Orang mah ini teh heula. Nu era si aing indit aing era. Aing era. Bodoh ah. Ngiringkeun minantu model kitu. Tong ngilu urang cicing lah.